Para pamirsa, urang tepang deui ayeuna dina seri anu kaopat nyaeta cepot turut putra nyaeta anu mana ya Semar Badranaya bade diculik dan dicepot dipertahankan kepada Semar Badranaya teu diculik. Wilujeng nonton. Ayo, lain euy. Goblok teh mana nempo si Duda Herlino teh? Si Cepot nempo si Duda Herlino. Kamana nya euy? Bapana anu dicopot ku aing anu dipopolotot. Goblok teh anjing. Heeh. Ayo, ampun. Ya. Nempo sebutan nu tadi teh? Oh? Henteu? Goblok ku aing mun aing dibekuk ku aing. Anjing, suara nama aya euy. Heuh, aya. Ada lagi ngadina suara si goblok. Di mana nya euy? Heeh, anjing aduh, ampun ku aing mun aing dibekuk ku aing gitu apa juga. Hehehe. Da suarana mah euy. Ai suarana aya tapi badana eueuh heuh. Ngaledek goblok teh kadenge ku aing. Aduh. Wah. Goblok teh aduh anjing jeung ada goblok teh sia aduh. Badana was wae anjing ah. Naon sia? Badana was wae goblok teh. Emangnya situ saja yang kaget? Wah, anjing, saya juga kaget. Tong macam-macam anjing. Oh, goblok teh sia. Aduh, masih ada bukan wae. Dasar teu boga cendo anjing. Ai sia. Aduh. Kajadian wae heuh. Wae dibobak teh. Sok anjing tetap sia mau pertahankeun bapak maneh. Oh, ai kitu naon? Ah, anjing. Ngajak banjir darah jalan oh. Ayo. Sok sia boga jurus naon? Aing boga jurus uncal modol. Naon? Uncal modol. Dilawan aku aing mah begitu mah ku jurus si kancil anak nakal. Oh, anjing. Eta mah lagu heuh. Lagu. Oh, anjing si kancil anak nakal mah. Siap, sia nyaho teh lagu si kancil anak nakal. Nyaho anjing. Kumaha balonku ada 7. Wah, goblok. Aduh, aing we oh. Cukup-cukup aing, aing nu nyanyi ya. Da sia nu ribut kepada gua. Hehe, anjing kalau mah ngomong salah. Jeung aing. Tega lah we. Aku sih tega, tega pati. Orang wani dengan opo? Woi. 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 Anjing. Ringkas euy goblok. Atuh udah menang latihan oh. Anjing, hese euy. Woi. Sup. Woi. Wah, walah anjing. Goblok teh. Aing barang kitu dibongohan di TK si tukang. Gelo teh. Gelo. Tuh, alhamdulillah aku sadar asarnya. Oh, kadenge ku sia adan asar. Kadenge anjing. Ai sia Islam lain. Sia aing. Oh, ya Islam di tadi ge belegu. Gitu lain. Sia sok salat tara? Oh, sok anjing. Si kai salat jeung hareupna ka mana? Naon? Salat jeung hareupna ka mana? Ka Tugu Monas anjing. Goblok. Salat jeung hareupna ka Tugu Monas. Sia mah lain lain salat atau belegu. Naon atuh? Sia mah dek lalajo Tugu Monas we. Ah, bae anjing. Kadang-kadang anjing eta mah lamun salat wajib. Maksudna lamun salat wajib urang kudu ka Tugu Monas jeung hareupna heuh. Si goblok. Lamun salat sunat kudu ka mana? Lamun salat sunat heuh jeung hareupna ka penyanyi dangdut. Goblok sia. Ayo. Sok. Wut, wut, wut. Aduh, aing goblok. Aing di sikunya aduh bisa aduh. Atuh menang latihan aing mah. Emangna sia begu. Heeh anjing. Sok. Tah. Anjing. Anjing goblok dicekek aing sok sia moal moal bisa lepas sia. Dipengpek sia suara sia ku aing. Nu kieu mah babari we. Aduh. Alah, anjing. Tah. Wah, alah. Anjing. Bisa si goblok ge. Oh. Aing keur ngora kitu tah. Nah, atuh we aing kan buktikeun belum anjing. Nyeri euy goblok teh aduh. Ampun. Bangsat. Kanu ieu, kanu naon? Kanu beueur aing. Atuh kan, atuh sia atuh belum. Ayo, ampun Gusti Agung. Cok sia. Tah tah tah. Wut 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 wut. Aduh anjing ulah ditawang-tawang anjing. Anjing siapa anjing ah? Naon? Oh, tawang-tawang anjing ah. Eh kumaha we carana gelut mah atuh. Tah tah tah. Wut wut wut. Anjing. Goblok teh. No sia kabeneran kana bibir. Atuh teh ya hoe teh keur sariawan. Sariawan, naon sariawan teh? Nyeri bujur anjing. Goblok sariawan nyeri bujur. Heeh. Berarti lamun anu ambeien teh keur sariawan. Heeh. Paling anu kitu aya supir. Supir naon? Supir angkot. Saha? Itu di situ. Aya kitu ku bolot. Oh, kusal-gisal we ngaranna teh si Oka. Aya kitu. Palingan we keur nyupiran teh kusal-gisal bujurna si orang teh keur sariawan meureun. Lain anjing ah. Naon atuh nu kitu mah lain sariawan. Naon hernia. Si goblok ah tah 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 tah. Wut wut wut. Anjing. Ai sia kabeneran mah kana sungut. Atuh lain sakit. Goblok teh tah tah tah. Wut wut wut. Anjing. Goblok anjing jeung beuti ucing. Naon beuti ucing anjing. Beuti ucing. Oh. Leungeun sia geus eta naon beleguk. Ai kitu naon beuti ucing. Teuing atuh tadi di ditu da we. Nyakan nu hipu-hipu. Ai kitu naon. Oh, sugan teh perkadel. Ai teh di keun ku aing. Eh, ini teh naon ieu teh euy. Moal kitu kembang pasir. Naon kembang pasir teh euy ti ucing. Goblok we. Tuluy. Tuluy ku aing dibopeskeun. Ka mana? Kana sungut sia anjing goblok. Bah, ujang dibere ucing. Ah, goblok. Aduh, anjing. Tah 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 tah. Wut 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 wut. Wut wut. Sekolah. Anjir. Goblok kabongohan. Anjing wae kana aing moal ieu oh. Wae ditekeun nepi ka kawa tinggal itu si goblok. Keur ngagoler we. Aduh, anjir. Beunang we aduh. Lieur euy, gimana yo? Gimana we? Aduh, ampun Gusti Agung. Hese ieu lawan. Siapa leutik-leutik teu kakeuleun anjing. Ah, sia gede-gede teu kaijideun lah, ngomong aja. Oh, siap. Tak, tak, tak. Put, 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 put. Wah, waduh, obat. Aduh, anjing. Lieur euy, goblok nyeri euy. Lieur sia. Heeh, ayo, ampun. Oh, siap aing tah. Ulah deuk digumpalkeun aing. Cicing. Ulah, ulah. Ulah, ayo ampun ditotok-totok. Cicing sabelebu. Tah, dah. Sok ayo deuk dikumahakeun aing. Deuk dibanting. Ulah, ulah. Ayo, ulah. Oh, ayo, Gusti nu Agung. Oh, ayo, Gusti nu Agung. Sok sabelebu, aya karep keneh sia. Aya anjing. Can can ampun keneh acan. Goblok. Aing kudu denger oh. Tinggal di jurus sejati ku aing. Tunggu. Aduh, tobat Gusti nu Agung. Aing pura-pura eleh anjing. Baru kan aing ngagoler deui geus ampun heuh. Dibongohan ku aing teh si bangsat. Goblok teh aduh. Duh, anjir, kabongohan euy. Dia duh, ampun Gusti nu Agung. Sok sia udah goblok. Heeh. Aduh, ampun aing geus pura-pura pingsan ah. Udah anjing. Aing keur hayang keneh gelut ya keur atuh leungeun aing. Udah goblok. Udah. Ulah, ku tahunya euy pingsan gitu euy. Goblok jadi tahu udah sia udah. Eh, we, Wah, teu api-api ah. Buru gancang hudang aing hayang keneh gelut. Kenatap-kenatap pura-pura pingsan heuh. Udah belegu. Ayo. Naonnya euy akalnya euy. Urang kebak we. Wah. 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 Anjing, teu udang-udang si goblok. Moal teu pingsan gitu euy. Aing aing kena dulu. Itu anjing, aya awewe meuni geulis. Mana? Si goblok kana awewe mah hudang. Ayo ampun. Goblok aing sok tah tah tah. Put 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 put. Anjing beringas euy. Atuh aing teh atuh. Sok sia kumaha aing. Put. Oh, tah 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 tah. Anjing. Tah tah. Ih anjing ulah kadeuh aja dulu. Tangkis atuh tah tah tah. Tah tah. Put anjing. Aduh, aduh. Nah, sia teh kan dulu. Wah, apa aing anjing. Tah tah tah. Oh, put put put. Put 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 anjing. Eh, tah tah tah. Anjing. Eh, goblok tah tah. Tah tah. Put put. Waduh. Woi. Duh, ampun, masih tak pukul. Goblok lah. Anjing, aduh, alah, anjing, anjing siapa? Eh, besok tak aing tulis. Tenang, itu nak aing. Ampun ya, ampun aduh, ampun aduh, ampun aduh, ampun ampun aduh, ampun aduh. Waduh, aduh, aduh, anjing, kata gua. Waduh, ampun, ampun, aduh, ampun, ampun, aduh. Aduh, ini aku. Walah. Wah, sih teh. Aduh, ampun, goblok, aduh. Aduh, anjing, ah kabur ah. Oh, kok aing gitu. Anjing, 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 pulang anjing, pulang anjing. Cici atuh sia. Cici tuh goblok. Wah, aduh. Ampun anjing dia euy. Aduh, sok sia sok aing. Wah, wah, aduh anjing. Wah, sok cici sia. Ku aing juga tung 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 tung. Alah, ku aing tung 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 tung. Alah, tung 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 tung. Alah, anjing. Tung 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 tung. Alah, sebenarnya tung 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 tung. Cici sia nya. Ayo ampun. Ampun goblok aing nyeri. Ah, sia ampun. Ampun, aku ampun tapi nyebut goblok heuh. Heeh, aduh ampun. Cici bisa belum. Ayo, rek digobakeun aing cici sia. Rek dibere hadiah ku aing. Hadiah naon goblok. Eh, si goblok, si goblok. Hadiah ku aing rek dibere naon TV berwarna lain. Lain belum cicing ya. Pokokna mah ngeunah teh. Wayo cicing. Ayo. Aduh. Ini aduh. Aing dibokok. Aduh, itu aku. Tak aing diberi hadiah dia. Oh, anjing wow. Ah, no? Wow anjing. Aduh, mau cenah. Mau cenah penonton. Kasih deui gitu baik. Ayo bau goblok. Ayo oh mau cenah euy. Baik kasih deui. Ya. Wah, ayo goblok kalau bau. Aduh. Lain euy kalau beuki mau cenah euy. Oh, goblok teh aduh. Ayo kalau beuki mau. Beuki mau euy. Kasih deui baik. Ayo goblok. Wah, ayo. Kalau gue dina jemput aing nyebrot. Ayo. Aduh, Gusti kamu euy. Ngising euy da baik aduh. Ampun euy. Saeutik peraganya. Heeh. Aduh Gusti nu agung. Ampun ya ampun geus can. Ayo ampun. Bener ampun. Ayo aing moal sakali deui nyokot untuk nyokot bapa maneh. Bener sia? Bener. Yo cicing rasakeun cek aing. Hayang di teunggeul nu kieu aing. Embung anjing. Aduh, sada euy alus euy. Ayo. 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 Alus euy. Ayo. Aduh, anjing gitu terus. Ngobrol gitu. Aduh, ampura. Tadi aing mules di tengah beuteungna jadi keluar hitut aing mejus. Goblok aduh. Jadi ya, aing ayo. Ayo. Mamam. Aduh tidak mamam euy. Sadana. Ayo tong ditunggu cuma aing keur sariawan cicing sia goblok. Mamam. Aduh, ampun gitu. Adik-adik semua, pokoknya sekali lagi begini, kalau musuh sudah kayak begini, jangan dipukulin lagi ya. Betul? Kali aja suatu saat apa namanya, dia jadi husnul khotimah dan akan insaf ya. Ya. Ya udah, sekian segitu saja dari Mang Cepot ya. Ya. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insaf mana insaf bos? Aduh, aing insaf, oh, syukur sok si rajin sholat. Waduh, anjir, laku euy. Si goblok. Ieu ngalangan euy. Ieu kasih ada. Ieu kan. Waduh. Ieu cukup aing nyeri euy. Aduh, tau.